neraka. Iya tuh. Upami jalmi iman leres-leres Ya, sinarieun mah teh sendal butut maneh. Anu disebatan tadi. Euy, nu anyar teh di kumbang. Bae lah, ayo lah. Anu tohaya jadi panghalang tina ngalajur nafsu. Ini cicing aja di posan lah. Eh, heula nya. Masak Heula nya. Ayo. Heula, heula. Yuk. Anjing. Nu mana jadi alus lain tadi ini teh badan patutnya soe. Eh, kan dia keur ceramah urang di pahareupna geuning pas salat. Lah ngedengekeun ustad ngomong cenah simpen nu awonna canak nu saena. Urang langsung inget kana sendal butut tuh urang. Urang tuker kudu jeung nu alus bukan nu sae sendal ge. Ah, kumaha ya teh tuh alus kieu. Oh, teh. Kamana eta sendal eueuh nya? Ieu lah, ieu lah, ieu lah. Kamana sendal eta? Leungit di masjid. Anyar mah kalau kita aing balik bisa ke pamajikan. Itu bener pisan atuh nya. Aduh, buah ieu sendal anu ku urang dibawa. Aing pur salah mawa eh. Baiklah, pura-pura teu apa lah. Keke keke si kenal sendal urang euy. Nempo. Oh, ini sendal aing. Ya salah gilian. Susah. Bangku, aing salah mawa di dan jadi dilan ku seneng. Geus cong buka we lah. Ah, geus ulah sartama balangap geus buka lah. Anjay.